Tasya Nazrul Kilat ti kelas 10 perkantoran. Abdi paleng ngabacakeun puisi Sunda nu judulna Kaendahan Alam karya Kustin. Cahaya panon poe nyaangan kana hate, hiliwina angin tiis kana dada. Tatangkalan tinggarupay nambih nyieun endahna alam. Lemah cai negeri nu can kena ku polusi. Alam endah nu merenah ulah nepi kana punah. Ku urang kudu dipupusti supaya tetap lestari. Hatur nuhun parantos nyakseni ieu video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.